أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Datang sorangan gerahin di mana can kajahoan orang mun teu boga guru saya konsultasi, tapi ketika orang boga guru konsul ke guru boga papanggihan takos gitu cak guru teh terusan ketika orang teu datang konsul orang ke guru jauh deui Asia cinta duniana terlalu tinggi piceun gara-gara cinta dunia kontak aya sorangan. Oh bener sen inget kasen mobil icen kuari orang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa eueuh ngan capek kan aya sorangan jadi tama asal dunia eueuh di jero hate eta aya asal aya bae cinta karena dunia eta eueuh bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunaan indah jasa lah dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh bae dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh bae beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas tah kan kos kitu tah buktikan ku urang kuari jelema anu teu neangan dunia jawayah boga mah boga bae nang Allah aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah aju kuari modal gede untung gede nang Allah keneh bae aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urangna doang je nu kudu gulak-gilek ke jero hatena jaka bae ge geuning ngebuktialna menang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai. Ketika urang untung bunga hijab mulai. Ketika urang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal ngahijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar eta teh bakal leungit ketika orang tafakur kadinya ya cak urang jadi ikhtiaran ge we mah bae jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we teh kumaha Allah akurkeun jeung ieu ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata ku urang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ngate imankeunana timbul baik ke pertanyaan aya kos gitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil kunaon atuh nya teu diimankeun mulai ta urang protes ka Gusti Allah protes mawa bendera kamari kan bendera buruh geus protes ka presiden haju bendera kitu guru geus ka presiden haju bendera dokter geus ka presiden bendera naon deui sia duh demo ka ditu ka presiden geus kabeh kuari mah demona ka Gusti Allah mau bendera sia ngan datangna ka mana ya ka Senayan aya di Senayan tah di mana ya Allahnya ayo coba demo masing-masing ai kos kitu mah tuh Gusti Allah ka teu jujur teu adil nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae bakal cilaka datang ka mana ieu budak ieu tauhidna datang ka mana datang ka dieu kadinya bae ke lamun naik deui datang ka dieu ke naik deui datang ka dieu naik deui naik terus diukur nu mantak lamun ngaji da model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae tauhid TK bae geus cukup tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim moal eset sakitu doang ngan moal hiber doang moal tauhid kos urang mah kos kieu mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana urang bisa neuleukeun pa itu sanu hiber itu wah cepet amat
itu saya itu tuh nunggu bener ada lalaunan mararaunan kan mantep kayaknya itu mah kos manuk gaok pe koplek ai urang mah ieu aduh ieu tadi dia teh tauhid urang kos ieu tauhid urang mah sebab engke keyakinan teh ditambahanna mah ku Gusti Allah sorangan sanajan urang maca kitab tauhid bete yakin mah teu bae kiai bae contona mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang di lembur urang bae mah kiai urang lah di masjid di mushola dulur rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha setiap anu kumalandang di muka bumi lah ku Allah dirizkian geus teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah sanajan cicing bae ku Allah dirizkian diondang bae ngariung teu diberkatan marah bener pod eta tadi ngawurukan tauhid ka mana tauhid ka mana tauhid jadi lisan mah lisan hate mah lain deui lisan jeung hate lain deui nu mah ieu mah ye bisa debat ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun keyakinan mah nu mantak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna ikida kiceupna tina lempangna tina perilakuna kadeuleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid keyakinanna datang kadinya nu mantak mere instruksina ge disesuaikan jeung keyakinanana eta mah contona tah urang ngaji tauhid di guru urang ucap petang jasa geus carita rezeki bae heulanan ieu mah ulah bingung-bingung ku rezeki wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha nang Allah ngarizkian teh nang Allah geus yakinkeun ku sia sungutnya na takos kitu tah sungutnya na takos ya isukna nyana dagang si kiai pandagang teh anangan rezeki eta dagang teh minju berarti teu percaya ka Allah namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian sebab dina pikirannya na aing mun teu dagang teu dahar sarujeng kitu pan berarti eta guru tauhidna kudu dirantai kos kitu teu akur jeung omongna guru tauhid batul lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah dagang ulah dagang guru tauhid mah geus pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi teh mah balik deui ka syariat ieu mah keur carita keyakinanana keur carita keyakinan mah wali memeh jadi wali na teh nyana nguji keyakinan ninggalkeun lembur aing mah deuk dia nguji keyakinan moal dagang moal tani aing mah moal nanaon engke dahar ku Allah sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus sebut tanaga pan tanaga geus kicep lagi cak nyana keneh Allah mana ya Allah bener ngarizkian aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu berarti aing yakin kudu ka Allah 4 poe geus teu bisa robah-robah acan kicep ge geus carang supaya hasan aing ieu dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun aing kos kieu teh nang Allah aing kicep ieu carangkeun nang Allah meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teh dahar ge kuat cek Allah payah tuh payah ku Allah payah aing mah teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng urang nyeuleuk kadinya sial meng moroti teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah moal aing mah geus ku Allah bae aing mah nah ku Allah ngeok-ngeok sia engke ge ucing datang ka dieu nae ka dada urang roti mantap teh eta kos kitu engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah mungkin melalui ucing mungkin melalui maung mungkin melalui gajah melalui orai engke ge aya bae teh rezeki teh ya lasal urangna yakin ka Gusti Allah wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean
dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah abun geus kapanggih kakarak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae kakarak mulai cobalah ieu mah kekawasaan Gusti Allah lain hayang abdi mangan abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah jang tambah keyakinan abdi Gusti coba ieu daun langboh ku abdi dek dicekel dek dicokot dicekel dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan bismillahirrahmanirrahim dia Masya Allah maha kawasa Allah ku abdi dek dicokotan dek dibawa ka imah dek ngabangun imah batal sia kunaon haju kadinya atuh tawali blon tawali teu meunang wali Gusti eta kos kitu geus ka ditu nama atuh sakecap nyata wali mah sakecap nyata engke bakalna teh langsung naon bae ge anu kunyana kitu diomongkeun dipikir ka hayang langsung diijabah ku Gusti ngan nyana geus sembuh ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantep urang zikir tengah peting atau maca Quran salat terus zikir sapeting 2 peting seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan engke aya bakal rarasaan lain deui sing sireumeun awak lain suku lain pan ai urang mah biasa nu sing sireumeun teh suku doang tah mah teu kurang urut tah mah ngaranna ieu mah lain ceuli ge sing sireumeun ceuli celi sing sireu bener di urang kaget asana ya pocong boy ya sing sireumeun kieu biasa mah sing sireu bener kabeh kulit sing sireumeun kabeh jiji kahulu-hulu ka dieu sing sireumeun kabeh kaget kan orang basita eureun zikir teh teu boga perasaan ku kumaha ipan menjadi kos kieu teu boga perasaan di mana kumaha teh kaeueuh teh sing sireumeun teh biasa deui urang mulai deui di salat zikir atau baca Quran sarua bae nama aya deui teh sing sireumeun terang tamangan sing sireumeun teh berangkatna lain di suku tapi di hate sing sireumeun tukang tani mah di suku mulaina di dieu ye aju digebugan blok kunaon itu karet aya karet ape cager ayo lain mimitina di dieu di dada deng kabeh ka awak kos muringkak bulu tapi ieu masing sireumeun teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jateuna naon ku ari mah ditahan surusup bae ka jero hate ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat ta eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu dasang sulusu nikmat ngeunaheun maca Quran ngeunah zikir ngeunah pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun ngan hese nyebutkeunana teh mah ngeunah kos kitu mah hese nyaritakeun tentang dakwah Kangjeng Nabi nu pohara ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah terhadap kupar-kupar Mekah musyrikin Mekah diberi mujizat Kangjeng bentukna Al-Qur'anul Karim barang Quran dibacakeun ka kufar Mekah asal turun dibacakeun ka kufar Mekah turun ayat dibacakeun ka kufar Mekah kumaha tanggapan kufar Mekah percis sakumaha kamari mad ulah sok sagala wahyu ti pangeran mujizat ti pangeran sia mamad gak bisa teh sakitu doang emang aing teu nyaho pan sia sok kumpulan jeung ahli kitab jeung pendeta-pendeta aju siapan merenung aju sia kadang-kadang kapan di jero kamar teh keluar aing ge kabejaan pan sia segala kaguha hiro pan cicing di ditu ta eta teh siapan kikituan teh keur ngarangkum keur nyatetan tak kuariku sia dibejakeun eta teh cenah wahyu ti Gusti Allah bating man make ting bating sagala
warak tah kupar mah buka ting bating di mana mereka tah asana nang ti Cikupa bae tah Masya Allah ulah sok sasohoreun sia mad segala wahyu segala mujizat kos aing teu nyaho bae lah mad geus bae mendingan pangeran urang bae mad puguh jentuna gede mad ih pangeran urang geus puguh ti karuhun hayang uza tu gede jasa hayang lata tu aya ih segala pangeran teu kadeuleu hese nu kadeuleu ge sakieu hese komo teu kadeuleu mah usah macem-macem mad segala wahyu segala naon ya mad tapi Kangjeng Nabi dikitukeun teu tenang lah ngajak bae Kangjeng Nabi mah terus deh wahai para musyrikin ahli Mekah sing ade pangeran teh hiji nu wajib disembah teh nu jelas alladzi khalaqas samawati wal ard nu ngadangem 7 lapis langit 7 lapis bumi katut eusina ulah salah bahwa pangeran eta adalah nu nyata nyieun langit bumi termasuk urang teureun Kangjeng Nabi terus bae sugan haju eureun Kangjeng Nabi sugan haju cerik menyeng atuh henteu biasa bae Kangjeng Nabi tah urang teh contoh jak urang ye sebagai ustad sebagai kiai lamun urang ngajak ka kafir mah urang mah jarang buari mah ngajakan ka kafir mah jarang kadanan cara Gus Dur mah sabaraha pendeta asup Islam di tangan Gus Dur sabaraha kafir nu asup Islam ku sebab dakwah Gus Dur masyaallah sejarahna barang dibaca teh muringkak bulu urang mah di Belanda sabaraha tokoh nu asup Islam gara-gara dakwah Gus Dur ke Belanda waktu kunjungan ke Belanda ji kuari kiai mana anu ngadakwahan kafir dai mana coba anu bisa ngislamkeun Masya Allah lantaran teu maksud ngislamkeun dai ge maksud dengan RP dong RP atuh biqadri niat pan kabeh ge ukuran niat datang ka mana eta kapan nu bakal dibuktikan ku Gusti Allah hese teh kuari mah nah urang mah minimal eta beta atuh tah anu keur marahen gaple di pengkolan ojek orang datang ke dinya assalamualaikum ana Habib Waalaikumsalam aya naon Kiai sesungguhnya permainan-permainan seperti begini ini adalah tidak baik permainan-permainan seperti ini adalah termasuk permainan-permainan setan ini adalah judi haram hukumnya Pak Kiai ieu mah teu duitan ieu mah ngan saukur lalagaan doang iseng oh kalau begitu saya ikut dah ya tolol ya Kiai juga sama iseng segenat wah teu beres juga dakwah Kiai Masya Allah jumilu ja iseng kabelah itu na iseng kieu mah mending duitan yu 100 bae ulah gede-gede urang mah 100 bae heulanan encan judi 100 kieu mah tolol teh Kiai ya tumbangkeun coba pejudi baik anu lalagaan komo anu bebeneran coba datang ke mana dakwah urang Yai ulah sok kikituanan jak kamari ge kiai teh keur mah jadi kiai mau sok main gaple sia sok mau kamari goblok jasa kamari balain deui kamari main can jadi kiai kuari mah jadi kiai mun kiai ge lamun teu jadi kiai mah meureun main gaple bae kitulah kira-kira beres kiai teh beres kadua teh lamun aya urut-urut kamari teh hese teh jadi kiai teh hese eta ai Kangjeng Nabi mah pan urut-urut nu kos kari itu tileletik teh mulus Kangjeng Nabi mah Imam Ghazali tileletik mulus Imam Syafi'i tileletik mulus Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Quddisa sirruh mulus tileletik teh dongengna mulus jasa talamun aya urut bajidor hese eta dakwahna hese sanajan atuh bisa mah bisa bae
ulah nurutan aing keur kamari tambah keur aing mah kamari mah keur bajidor pokona mah kuari bae taram ye atuh aing ge tahun hareup jadi kiai eureun aing ge keur jadi kiai mah kuari aing can jadi kiai bae cara sia kamari ulah loba omong sia kiai soekeun sungut sia ku aing sia wah cak kiai teu beres sia aing nah jadi moal tegep engkena masyaallah kecuali lamun ti kafir asup Islam lain deui urut dakwah urut kafir mah kemudian nyana dakwah asup Islam mualaf dakwah mantep sebab tadi itibar tama nu kamari mah ha urang kuari mah dakwah beta ngadakwahan pemain judi remi bahasa jasa aju geus bae ka belah dieuna ngomong lah ya kiai ya ini dakwah mah dakwah ulah sok kararitulah geus bae tuh masing-masing ya nu mere hidayahna mah Gusti Allah pinternya na siap judi pinter jasa ka hidayahnya tolol tuh mah teh yang maleureun-eureun pasti ngomongkeun bae ka kiai terus nu ngadu kotok bakal jadi musuh kiai nu main remi bakal jadi musuh kiai anu boga sorum bakal jadi musuh kiai lantaran ku kiai diharam-haramkeun bae anu boga bank bakal jadi musuh kiai lantaran bank teh atuh bank di urang mah eta teh adalah pengelolaan riba amun kiai na tegep bakal jadi musuh kiai jadi kiai teh jalin ngeunaheun loba musuh kudu siap jadi kiai mah loba musuh niar omongkeun ku jelema teh emang ku mah kitu teh datang ka ceuleuh tuh datang aju kiaina epes meer yo wayah jadi kiai tengah kos gitu tenang kiai di ditu diaromongkeun bae kiai mah kusaha diomongkeun aku tukang ngadu kotok cenah kiai mah cenah mah kiai mah galak teh masalah aing ku tukang ngadu kotok beres lah kos gitu bawa ka dieu kotok na peuncik ku aing nu elehna bae nu eleh bawa ka dieu nu eleh nu menangna walos adukeun heula kiai hebat jasa tah tuh nu ngaremi nu main bola pasti ngomongkeun ka kiai lamun kiai na nu ngomongkeun lain kiai teh mah kiai eta mah akur bae jeung urangnya bagus teh mah kiai bisa kabula kabale eta mah asana beureun lolondokan teh mah kiai nya bunglon gajeun kukumaha ge ja akur bae nya mah bareng jeung urang ngariung akur nyalateun akur salat akur giliran atuh meunang hadiah ti pamarentah ja akur bae malah mah proposal ge nyana nu ngaju-ngajukeun aju janyana mah ngeridit geja terus bae teh mah kiai nya malah urang ge dianter ku nyana ja akur bae teh mah kiai waktu keur nu ngadu kotok nyana ge neuleuh deui di dinya ngawasitan malah mah eta kiai hebat teh mah no eta kiai urang tah kos kitu tah eta kiai Golkar kos kitu eta teu boga musuh kiai Golkar mah musuhna langsung Gusti Allah gara modar sia emang kumaha gitu setiap lu nanjeurkeun agama pasti loba nu ngaromongkeun eta mah sunnatullah Kanjeng Nabi bukti ieu tah mad terus ngomong-ngomong bae pangeran mad segala mujizat ya kos aing teh nyaho bae pokona ngarangkum sia lah mujizat da kamari sia mah lantaran Kanjeng Nabi terus bae kapanggih jeung kerumunan manusia dakwah Kanjeng Nabi kapanggih jeung jelema dakwah terus bae tanpa pamrih beurang peuting tugas Kanjeng Nabi adalah dakwah terus bae jadi eta kafir-kafir Mekah teh puyeng pusing aing mah ngadenge Muhammad terus bae ku aing geus dicarekan ku aing geus dicemooh ya Muhammad terus bae dakwahna weh haju deui sebagian masyarakat leutik kelas menengah ke bawah loba nu input tinggal menengah ke atas encan gengsi kapan menengah ke atas mah menengah ke bawah mah geus hampir marilu ka Kanjeng Nabi percaya tapi di kelas menengah ke atas bangsawan bangsa budayawan bangsa hartawan ieu nu encan milu nu masih kene gede hulu ieu bangsa nu ngaraji ka dieu kelas cacah emang kumaha gitu kelas menengah ke handap sanajan boga mobil can anggeus ka dieu nu ngaraji teh kelas atas so mana daek jadi kukumpulan cara orang kieu mal daek gengsi ajakan coba ge
kelas-kelas bangsa-bangsawan titah ngaji ka dieu tek ceuli datang ka daek bae. Ngajinya saya makan harus di dokter Andus. Apa itu kiuci, keluaran mana itu dia, jebolan mana itu dia, mun datang gue yang di kongkorongan kastrol teh jelema. Gaji kudu di dokter Andas baik, gaji kudu di dokter baik, kudu di profesor baik, ngaji dage kudu di ruangan AC, make jas, make dasi, dekiraha benerna tuh. Mantap ngaji mah ngaji baik. Ja orang KPK ge ngararaji, orang BPK ge ngararaji, nu di dakwahan kunyana nu diulah-ulah ge ngararaji, nu di BDPR pusat ge ngararaji. Anak kiai malah nyanana nu sok dakwah, nyana nu ditikem. Deku aja ngajina kapan lain jang ngaluluhkeun hate. Eta mah munafik teh mah kos kitu mah. Bisa maca Quran munafik ge jarago talar malah mah Quran. Daripada ki haji anu sok isuk-isuk ka dieu poe Minggu mah nya mangan kuliah doang talar teh. Itu mah talar, tabarok talar, yasin talar, hebat jasa. Tapi kan teu make kana Quran. Maning mana nyana talar Quran tapi korupsi luar biasa, zina luar biasa. Bandingkan jeung urang Cikupa Ki Haji nu talar nangan kuliah-kuliahna jeung kulu paranti salat maghrib. Tapi bener jelemana mending eta aman dunia punya nama dicekal nanya mendingan nyana jadi presiden tangges pasti di televisi marhaba banget. Kegiatan naon haram jaknya nangis marhaba bae maca sholawat marhaba maca sholawat marhaba datang ke masyarakat ge puyang ieu TV jadi kieu jararualah kurang TV acarana teu jauh di debak malulu jakna. Masyaallah ya. Ieu dakwah Kangjeng Nabi terus kesulitan. Bangsawan kesulitan, kufar-kufar Mekah kelas atas. Nele tingkah Kangjeng Nabi jeung pagawean Kangjeng Nabi, ucap Kangjeng Nabi per detik, per menit, per hari terus we teu pernah surut Kangjeng Nabi mah. Makin dicaci, dimaki, makin tajam Kangjeng Nabi dakwahna. Makin dikucilkan Kangjeng Nabi, makin mencuat Kangjeng Nabi dakwah tanpa pamrih. Sebab tugas di Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Karumpul kufar Mekah. Man, dia. Ada siapa dia? Ada dia. Mukminin lantaran Kangjeng Nabi dipanggil ku kufar Mekah haladir BKB aya naon ieu Kangjeng Nabi urang Rasul urang dipanggil ku tokoh-tokoh lain dekna naon aing Muhammad kieu isia dakwah teh kan menjadi-jadi haju sia nyaritakeun mukjizat bentuk da Al-Qur'an aing mah sakieu bae mad pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Soleh ta eta pan sia teh amat nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa bahwa Kangjeng Nabi Musa mah kapan boga mukjizatna teh tungkeun ta eta teh pan sia nu nyaritakeun tukhbiruna anjeun nyaritakeun bahwa Musa kana lahu ason yadribu biha anu dipepeuhkeun ku tungkeunna teh fayan fajiru minusna asyarata ngancer 12 di batu begitu ditenggelkeun eta mukjizat man sia nu nyaritakeun kos kitu pantah hiji tah nya nomor kadua pan sia nu nyaritakeun bahwa memeh kaula teh aya nabi ngaranna Isa pan sia nu nyaritakeun bahwa Isa teh ngabogaan mukjizat anu istimewa mukjizat Kangjeng Nabi Isa teh yuhyil mauta nu paek bisa dihudangkeun deui bisa ditanya tuh siapa tah nomor katiluna Nabi Soleh alaihissalam Kangjeng Nabi Soleh teh kaadat lahum naqo
nyana teh kapan ngebogaan ontes sebagai mukjizat nu kusya dicaritakeun tah kuari aing menta ka sia coba mukjizat model kos kitu aing hangeuleuh ku mata aing lamun sia becos aing deuk iman ka sia bahwa sia teh bener-bener utusan Allah lamun sia teh becos ulah sambatkan ieu aya sia yeay emang naon gitu sia upar bakat teh kos kitu tah ya Allah ya Rabbi Kangjeng Nabi tantangan mukjizat sementara Kangjeng Nabi teh kapan keur diturunan mukjizat ku Gusti Allah timbul girohna nangtung Kangjeng Nabi Masya Allah mukminin kabeh kaget wah asana terjadi ieu mah mukjizat anu hebat ieu pan lamun jawara ditangtangan gelut pan jawara mah hehehe sia gelang bahar doang gede hah pangsi doang sia kadeleuna bangun bola lede oyag-oyagan kos gitu ayo ditangtangan ku aing sia deuk make jurus naon sia deuk make jurus diprek apa jurus lari jeung aing sia jawara mah panturun gua asli Betawi anak gua pitung gua nih besi gua ntar gua pertunjukan kepada kamu jawara mah kos gitu mantak di Jakarta mah lamun aya nu bebesanan kudu make besi bae adu kekuatan heula eleh teu jadi tapi tilok aya nu eleh jangan nyeting mah besi tinggal besi tetep bae eleh bae ti awewe lalaki menang bae padahal sekali-sekali eleh kenapa kebelah jadi aduh aya beta Jakarta mah kos gitu buka pintu ngaranna eta sebab permainan Jakarta tenar besi Bogor tenar Cimande Jasinga tenar salak oh masalah tama lain permainan tau kan dia Kangjeng Nabi langsung hudang begitu Kangjeng Nabi hudang langsung Kangjeng Nabi ngadoa begitu ngadoa Kangjeng Nabi madep deui cek Kangjeng Nabi sesuai jeung permintaan kafir-kafir Mekah tadi cek kafir Mekah patina biayatin hatta nusaddiqaka wa nu'mina laka ya Muhammad andai kata anjeun ngadatangkeun sakumaha mukjizat Musa sakumaha mukjizat Isa sakumaha mukjizat Kangjeng Nabi Saleh jeung mukjizat para nabi nu ku anjeun dicaritakeun sok patina anjeun coba laksanakeun datangkeun ka kaula sebagaimana mukjizat nu baraheula hatta nusaddiqaka mun bisa kaula deuk kabenerkeun wa nu'minalaka kaula bakal ngimankeun ka anjeun sok Muhammad mumpung kuari Kangjeng Nabi langsung nangtung cek Kangjeng Nabi ayu sayyin tuhibut hayang mujizat naon nu ku anda dipake karesep waduh ditantangkan ku Kangjeng Nabi bener ieu langsung kupar-kupar Mekah teh ngomong Muhammad gol taj'alu lana safa zahaban nomor kahiji kaula mah minta ka anjeun teh tah bukit sopa supaya jadi emas buktikeun ku anjeun lamun eta terbukti kaula bakal iman ka anjeun hiji naon deui nomor kedua wa ba'aslana ba'da mautana nas'aluhu anka ahakkun ma taqulu am batilun nomor kedua salah sahiji nu geus paeh di kuburan buka mudah-mudahan ku anjeun bisa dihudangkeun deui nyana hudang nyana nangtung ku kaula deuk ditanya bener apa henteu Muhammad eta sebagai utusan Allah lamun nyana ngabenerkeun kaula deuk iman ambo teu kira-kira naon deui cek Kangjeng Nabi nomor katiluna wa arina mala'al malaikata yashhaduna laka tunjukkan coba malaikat ulah datang ka teka deuleu nu ngaran Jibril nu ngaran Mikail nu ngaran Israfil nu ngaran Israil nu ngaran Munkar Nakir Malik Atid Ridwan sahabae salah sahiji malaikat kuari supaya ka deuleu ku kami deuk ditanya sanggeus teh ditanya nyana nyaksian bahwa ieu Muhammad adalah benar-benar Rasulullah nyana ngahyang deui ka rak kami deuk iman
lain lalagaan paneta kos kitu. Kumaha Kangjeng Nabi tegar wae Kangjeng Nabi mah. Lah leutik kos kitu mah Kangjeng Nabi. Siapkeun mata ulah kicep. Dicolok sia ku aing. Kumaha eta Kangjeng Nabi dipentas seperti itu sugan mundur. Teu Kangjeng Nabi faqala Rasulullah. Cek Kangjeng Rasulullah wahai kufar Mekah in fa'altu ma taqulun atusaddiquni. Lamun kaula bisa ngabuktikeun naon nu ku anjeun dipenta, naon ku anjeun diucapkeun, apakah anjeun bakal ngabenerkeun ka kaula? Oh, cek kufar Mekah, "Naam ya Muhammad." Pasti. Lamun anjeun bisa ngabuktikeun sopa jadi emas. Jelema anu paeh hudang nyaksian bahwa anjeun teh bener sebagai rasul, nomor katilu malaikat salah sahijina bukti nyaksian anjeun teh sebagai rasul, kula dek pangheulana cak kufar Mekah bakal ngabenerkeun ka anjeun sebagai rasul Allah. Ayo cek yang rasul lain fa'alta cek eta kufar Mekah lain fa'alta nadat bi annaka ajma'in kami kabeh moal anu nyesa hiji-hiji acan mun anjeun bisa ngabuktikeun pasti kami bakal ngimankeun nuturkeun anjeun. Aya nu Noel muslimun muminun ka Kangjeng Nabi mad buktikeun mad coba ge kabeh nyana ariman pan geus iman mah urang ngeunaheun tenang urang salat ngeunaheun ibadah ngeunaheun. Ayo geus buktikeun mah mah jababari ieu pangeran mah maha kawasa sapira gunung sopa ulah-ulah sopa jeung marwahna ge jadi emas kula mentang ke pan ngeunaheun. Yo sia masuk kitu ieu. Ayo geus jadikeun sakjana. Aju nu pararehjan ke di akhirat ge urang bakal dihudang-hudangkeun. Sudangkeun bae hiji mah coba. Malaikat Jibril mah tuh pan selalu jeung Kangjeng. Atuh coba bae toel malaikat Jibril supaya ngabungkeuleuh. Aju nyebutkeun bahwa Muhammad ya utusan Allah nyaksian. Ayo geus lah geus eta mah gampang kos kitu mah. Ayo geus. Kangjeng Nabi faqama Rasulullah ngadeg Kangjeng Nabi. Sageus ngadeg wa ja'ala yad Allah azza wa jalla yaj'ala. Kangjeng Nabi teh nyuhunkeun ka Gusti Allah supaya Gusti Allah yunzilah alaihim hatta yumin. Kangjeng Nabi langsung ngadoa menta supaya naon nu dipenta ku ahli-ahli Mekah ku kufar Mekah dibuktikeun. Langsung munajat ka Gusti Allah. Cak Gusti Allah tah mah babari kos kitu mah lah ulah kakarak gunung sopa cak Gusti Allah. Dunia dijadikeun emas gampang. Ulah ngahirupkeun hiji titah ngomong sakabehna nu parareh dihudangkeun ngaromong bahwa anjeun Rasul babari. Ulah kakarak hiji malaikat Jibril misalnya nu selalu jeung anjeun seluruh malaikat dek dibuktikeun nyaksikeun bahwa anjeun sebagai rasul teh atuh bisa ngan kieu mad cek Gusti Allah ya aing utus Jibril. Langsung malaikat Jibril diutus datang ka Kangjeng. Naon Jibril? Gusti Allah geus ngadenge kana doa anjeun bahkan geus ditarima doa anjeun Muhammad. Cuman sakieu hungkul andai kata ieu gunung sopa dijadikeun emas, andai kata salah sahiji jelema nu dikubur teh hudang nyaksikeun bahwa anjeun teh sebagai rasul haju ieu mah haju ieu geus bukti kos kitu nyana teu iman keneh bae tah eta deuk kumaha kan ngomong mah bisa bae. Andai kata geus dibuktikeun sopa cek malaikat Jibril jadi emas. Nomor kaduana salah sahiji ahli kubur hudang nyaksikeun bahwa anjeun sebagai rasul. Komo malaikat bungkeul bajaku lagi di sisi anjeun gampang ka mah geus. Cuman nyana sageus terbukti sakumaha kayana tetep bae teu iman. Nah ieu lamun teu iman kitu bakalna aya balukarna mad. Lamun geus dibuktikeun tetep teu iman Allah bakal nyiksa. Sakitu doang. Beak kabeh ieu Mekah disiksa ku Gusti Allah. Dengan cara Gusti Allah. Tetapi lamun henteu dibuktikan tungguan bae sabaran bae. Nah ieu mah moal aya siksa. Sedengkeun lamun anjeun bisa ngabuktikeun nyana teu ariman siksa bakal datang. Lamun anjeun sabar bae kajen dicemooh ge Allah moal nyiksa. Pilih. Cek Kangjeng Nabi deuh
nyaho kapan orang lamun geus dibuktikan manehanana bakal arariman apa henteu sanu nyaho nyana bakal leuwih dahsyat permintaanana jeung leuwih dahsyat bakalna engke ngabrihna ka kaula geus atulah kalau mah geus kajian kos kitu mah maningan ge sabar bae geus sabar bae mah tungguan tobat-tobatna para kupar-kupar Mekah Quraisy Mekah daripada engke dibuktikan haju teu iman siksa Allah bakal datang teh nu mantak Kangjeng Nabi langsung reda hatena bebeja ka para muslimin muslimin nu hadir Jibril datang ka kaula terus gampang jasa dek ngabuktikeun mah ngan ieu urang teu nyaho setelah bukti bakal iman apa henteu kupar Mekah haju lamun andai kata iman beres tapi lamun teu iman bakal siksa langsung kontan jasa tapi lamun disabaran bakal moal siksa maning mana cek muslimin ge maning ulah atuh madai kos kitu mah sebab encan ngajamin di mana bukti bakal iman geus ulah bae lah teu langsung mantak turun ayat ieu wa aqsamu billahi jahda aimanihim wallahu alam bimuradi kupar-kupar Mekah tokoh-tokoh Quraisy tiasa rumpah billahi ka Gusti Allah tetep nyana sumpah nama ka Gusti Allah bae jahda imanihim kalawan pohara jasa sumpahna goyatati hadihim fiha cara sumpahna lain ja'athum ayatun Muhammad demi Allah yakin lamun datang ka kami kabehan ayat sebagai mukjizat do dipake kahayangku kami naon bentukna nu tadi teh la yu'minun biha kami niscaya bakal ngimankeun ka mukjizat ai kami kabehan bakal iman ka anjeun Muhammad kitulah sarumpah-sarumpahna demi Allah sarwanya lagi sumpahna maka Allah keneh mandang lamun ditanya teh kupar kok sumpahna ka Allah heh tuh kami ge iman ieu ka pangeran mah nu teu iman ge ka Muhammad pan bisa teiman ka Muhammad lah tu sapira Muhammad budak kamari ai pangeran mah kabingis iman ka Allah aya eta nyembah ka Uzza ka Lata oh eta mah wasilah doang wasilah eta mah lantaran pangeran teu kadeuleu geus kami nyieun pangeran nu kadeuleu geus ka pangeran mah tetep ka Allah ngan melalui Uzza melalui Lata kami teh ieu teh nyieun wasilah tah nu mantak ku Muhammadiyah teh urang teh hadiah pajar kos kupar Mekah kos kitu teh blon tah cek dia na wasilah kos gitu banyak ge kupar Mekah tah mah ka Allah maka Allah tapi nyana wasilahna ka patung eta mah percis cenah kos kiai-kiai ahli sunnah wal jamaah soekeun habak sungutna je blon teh budak nya teh nyana kos kitu sumpahna teh kumaha tah kos kitu tah lamun anjeun Muhammad bisa ngadatangkeun ayat-ayat jeung mukjizat sakumaha nu ku kami dipake ka hayang niscaya kami bakal iman ka anjeun Muhammad tapi lamun anjeun teu bisa ngabuktikeun ulah sambatkan di aya Muhammad aing kudu iman ka anjeun mah kumaha sakumaha tadi doa Kangjeng Nabi geus ditarima ku Gusti Allah ngutus Kangjeng Nabi mah terus malaikat Jibril kita dijawab gol ulah bejakeun Muhammad ka kupar Mekah innamal ayatu indallah ta'aya lian dari mukjizat mah gaduh Gusti Allah yunziruha kama yasha eta mah dek nurunkeun Gusti Allah kumaha kayang Gusti Allah bae dek dipetakeun mangga dek henteu ge mangga bae wa inna ma ana nadzir ai kuring masa kadar tugas jeung sieunan di mana-mana anu henteu iman ka Allah teu iman ka Rasul Allah kula sebagai rasulna ieu di akhirat bakal disiksa kula mah ngan sakitu bae tugas teh nurunkeun mukjizat urusan Gusti Allah adapun kula urusan ngan sakadar mere penerangan mere peringatan titik ngan sakitu wa ma yusyirukum jeung saha nu mere nyaho jang moal aya kana iman ku par Mekah teh anjeun para mukminin noelan ka kaula titah ngabuktikeun kahayang-kahayang kupar-kupar Mekah sakumaha anu dipake kahayang tadi teh ku anjeun dititahan teh emang saha nu mere nyaho anjeun kan teu nyaho ketika geus bukti nyana iman apa henteu na moal bisa moal nyaho anjeun mah para mukminin
annaha idza ja'at la yu'minun sanyana mukjizat di mana geus datang ka aranjeunna tetep nyana henteu iman mal iman geus aya dina ilmu Gusti Allah kama sabaqa libas sabaqa fi ilmi Gusti Allah sanajan dibuktikan gunung sopa jadi emas tetep nyana moal iman ieu ka anjeun Muhammad nu mantap percuma dibuktikan sanajan dibuktikan salah sahiji kuburan bola muka nyaksikan anjeun teh Rasulullah tetap mual iman ieu ge aya deui bae omongan-omonganana anu bakal ngalantur teu percaya kana yen anjeun sebagai rasul masyaallah karim nu mantap korenganan teh mah dipasrahkeun ka Gusti Allah bae teh mah urusan kos kitu mah jageninganan ka dieuna wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kaulah ngabolak-balik kana matana sehingga matana teh teu bisa neuleuh kana bener sehingga teu paham nyana kana hak wa absarahum jeung ku kaulah dibulak-balik pangdeuleuna sehingga teu daek deuleuh kana hak nyana teu iman percis kama lam yu'minu bihi awal marrah sakumaha teu arar iman bae dina awal kajadianana geus wa nazaruhum ku kaulah diantep bae tabakos kitu mah itu gianihim dina kalacutan-kalacutanana engke ujung-ujung nama anjeunna ieu mahu nabi jadi berarti menang Gusti Allah ya urang ka dieu datang dibulak-balik ka teh urang teh di imah teh barang malam minggu teh isukan poe minggu aing mah deuk ngaji geus disiap-siapkeun banna geus disiap-siapkeun sagala naon kitu ngaranna bensinna eta lain nang urang menang Allah wa nuqallibu afidatahum aya anu geus biasa ngaji ge lah aing mah deuk perebeh heulanan emang aya naon babaturan aing ngadaguan di ditu tuh deuk ngabesan jageunna teh dibalikeun ku Allah ulah ngaji ngabesan bae nang Allah teh kos kitu teh menang Allah wa nuqallibu afidatahum ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka nang Allah eta mah kos kitu ngan ikhtiarna menang urang anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah atuh kafir ge menang Allah ngapirkeun teh nang Allah urang iman ka Gusti Allah menang Allah eueuh nu urangan sebenarnya mah ngan lamun urang ditarik-tarik ka dieu luhur teuing tah ngaji geus bae urang mah aya ikhtiar di urang aya kasab di urang geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala padahal kebelah itu nama ikhtiar ieu hirup mah lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar tinggalin aja ikhtiar kurang di ikhtiaran yang cager jasa yang cager awak endahan modal kita ikhtiar pan beak eta kada sa ikhtiar eta di ikhtiaran kurang anak urang ge teh supaya daek mondok geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu tetep bae main PS bae ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah aya anu teu diikhtiaran aya anu diikhtiaran kurang tapi teu akur buktina mah ikhtiar mah engke mah tinggalin ieu nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti jang naon eta ikhtiar jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya tan nempelna kabelah ditu mah lain kobo ieu mah tah ieu geus luhur tah ngaji tah wa nuqallibu afidatahum wa absarahum atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna dibulak-balik hatena paham henteu nang kula dibulak-balik matana mata hatena iman henteu janang kula berarti urang-urangan nang Allah kabeh jasana jan urang terus bae ge teu paham mah teu bae kos urang ngaji bae unggal minggu ka dieu ngan datang doang ditanya mah naon si eta tadi nu dibahas dah terus nanya ese ngajina ge pokona aing asal datang bae geus diukreup balik beres atuh geus teh ngaranna tentang Allah tah kos kitu nya mah datang ka dieu teh ngan datang balik geus beres geus asal aya catetan di malaikat bae tah mah malaikat ge bingung barang di akhirat teh catetanna mah loba tapi pahaman teu cenah teu paham-paham mah jelema ieu tapi catetanna mah aya bae
barang di deuleuh geus lah atuh udah sesuai jeung catetan bae. Tilok dilaksanakeun ja puasa Rajab nya henteu nya mah teh. Ngaji mah ngaji bae. Geus cak malaikat Mikail teh geus lah geus maningkan ka sorgakeun bae sesuai jeung pitulisan nama bae geus tah. Lain kitu jarenya mah teu galak selalu ngomong kitu teh. Mending balangkeun habak ka ditu. Geus kitu bae masyaallah. Sesuai jeung tulisan udah bae cenah geus. Ya Allah ya Karim. Jadi hak peto Gusti Allah nuqallibu afidatan. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atawa maca Quran, salat terus zikir, sapeting dua peting seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Engke aya bakal rarasaan lain deui. Sing sireumeun awak lain suku lain. Pan aing urang mah biasa nu sing sireumeun teh suku doang tah mah. Teu kurang urut tah mah ngaranna. Ieu mah lain, ceuli ge sing sireumeun ceuli. Ceuli sing sireumeun di urang kaget asana aya pocong boy ye. Sing sireumeun kieu biasa mah. Sing sireumeun kabeh. Kulit-kulit sing sireumeun kabeh jiji kahulu-hulu ka dieu sing sireumeun kabeh. Kaget kan orang pasita eureun zikir teh teu boga perasaan ku kumaha ipan menjadi kos kieu ieu teu boga perasaan di mana kumaha teh ka eueuh teh sing sireumeun teh eueuh biasa deui urang mulai deui di salat zikir atau baca Quran sarua bae namanya aya deui teh sing sireumeun tamangan sing sireumeun teh berangkatna lain di suku tapi di hate. Sing sireumeun tukang tani mah di suku. Mulaina di dieu ye. Aju digebugan blok kunaon teh? Karet aya karet. Kabeh cager. Mah lain mimitina di dieu, di dada deng kabeh ka awak. Kos muringkak bulu tapi ieu mah sing sireumeun. Teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jateuna naon ku ari mah ditahan surusup bae ka jero hate. Ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat ta eta pan teu diikhtiaran datang kos kitu dasang sulusu nikmat ngeunaheun maca Quran ngeunah zikir ngeunah pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun ngan hese nyebutkeunana tah mah ngeunah kos kitu mah hese sebab dapat timbul ti sing sireumeun mantak ente ge kudu sing sireumeun heula ge coba ge coba ge sing sireumeun tah engke ngeunaheun oh ngeunaheun rindu urang bakal mah ngan eta sing sireumeun ge hese buah isu peuting mah eueuh nah ieu keur carita ikhtiar urang ikhtiaran tah sing sireumeun coba cara kamari ku ngeunaheun teuing eta sing sireumeun teh ya kok jadi kana hate asupna urang mandi urang ngawudu sakumaha kamari salat akurkeun jeung kamari zikir urang biasa tau maca Quran hayang sing sireumeun terutama zikir lah dipaksa-paksa ge kurang ja eueuh diikhtiaran teh datang isu peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan urang jadi jepan jadi kos kieu aja kitu pernah sing sireumeun ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah diikhtiaran eueuh tapi lamun urang keur tenang datang sorangan oh gerahin di mana can kajahoan orang mun teu boga guru saya konsultasi tapi ketika orang boga guru konsul ka guru boga papanggihan takos kitu cak guru teh terusan ketika orang teu datang konsul orang ka guru ya eueuh deui Asia cinta duniana terlalu tinggi piceun gara-gara cinta dunia kontak aya sorangan. Oh bener sen inget kasen mobil icen kuari orang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa eueuh ngan capek kan aya sorangan jadi tama asal dunia eueuh di jero hate eta aya asal aya bae cinta karena dunia eta eueuh bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa lah
dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae. Dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh bae. Dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh bae. Beneran tah mah akur. Nya teu diteangan nya eueuh atuh pas. Tah kan kos kitu tah. Buktikeun ku urang kuari. Jelema anu teu neangan dunia ja wayah boga mah boga bae nang Allah. Aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah. Aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah. Aju kuari modal gede untung gede nang Allah keneh bae. Aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urangna doang je nu kudu gulak-gilek ke jero hatena jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai. Ketika orang untung bunga hijab mulai. Ketika orang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal nggak hijab ka diri orang ketika orang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar eta teh bakal leungit ketika orang tafakur ka dinya. Ya, cak orang jadi ikhtiaran ge we bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we teh kumaha Allah. Akurkeun jeung ieu ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Kurang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ke pertanyaan aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil. Kunaon atuh nya teu diimankeun? Mulai ta urang protes ka Gusti Allah. Protes mawa bendera kamari kan bendera buruh geus protes ka presiden. Haju bendera kitu guru geus ka presiden. Haju bendera dokter geus ka presiden. Bendera naon deui sia? Hah, duh demo ka ditu ka presiden. Geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah. Mau bendera sia. Ngan datangna ka mana ya ka Senayan, aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah kata jujur teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae. Bakal cilaka datang ka mana ieu budak ieu tauhidna. Datang ka mana datang ka dieu kadinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui naik deui diukur nu mantak lamun ngaji da model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae. Tauhid TK bae geus cukup tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim moal maleset sakitu doang. Ngan moal hiber doang moal hiber. Moal tauhid kos urang mah kos kieu mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, "Pa itu sanu hiber itu." Wah, cepet amat. Itu saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mararaunan. Ngan mantep kene. Itu mah kos manuk gaok bae koplek. Ai urang mah ieu aduh ieu tadi dieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinanna teh ditambahanna mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bet teu yakin mah teu bae. Kiai bae contona mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Di lembur urang bae mah kiai urang lah. Di masjid di mushola. Dulur. Rezeki mah ti Gusti Allah. Kan gitu wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, Allah dirizkian. Geus, teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah. Sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung, teu diberkatan marah. Apa sih? Bener pod. Eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana tah tauhid. Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui, lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat, ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun. Teu bisa didebatkeun keyakinan mah, nu matak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Ikida kiceupna tina lempangna tina perilakuna kadeuleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya, mantak mere instruksina ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanna. Atuh eta mah contona tah, urang ngaji tauhid di guru urang, ucap petang jasa, geus carita rezeki bae heulanan ieu mah.
ulah bingung-bingung ku rizki wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha nang Allah ngarizkian teh nang Allah geus yakinkeun ku sia sungutnya na takos kitu tah sungutnya na takos ya isukna nyana dagang si kiai pandagang teh anangan rizki eta dagang teh minju berarti teu percaya ka Allah namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya kana yen Allah ngarizkian sebab dina pikirannya na aing mun teu dagang teu dahar sarujeng kitu pan berarti eta guru tauhidna kudu dirantai kos kitu teu akur jeung omongna guru tauhid batul lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah dagang ulah dagang guru tauhid mah geus pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi teh mah balik deui ka syariat ieu mah keur carita keyakinanana keur carita keyakinan mah wali memeh jadi wali na teh nyana nguji keyakinan ninggalkeun lembor aing mah deuk dia nguji keyakinan moal dagang moal tani aing mah moal nanaon engke dahar ku Allah sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus sebut tanaga pan tanaga geus kicep lagi cak nyana keneh Allah mana ya Allah bener ngarizkian aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu berarti aing yakin kudu ka Allah 4 poe geus teu bisa robah-robah acan kicep ge geus carang supaya hasan aing ieu dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun aing kos kieu teh nang Allah aing kicep ieu carang ge nang Allah meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teu dahar ge kuat cek Allah payah tuh payah ku Allah payah aing mah teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng urang nyeuleuk kadinya sial meng moroti teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah moal aing mah geus ku Allah bae aing mah nah ku Allah ngeok-ngeok sia engke ge ucing datang ka dieu nae ka dada urang roti mantap teh eta kos kitu engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah mungkin melalui ucing mungkin melalui maung mungkin melalui gajah melalui orai engke ge aya bae teh rezeki teh ya lasar urangna yakin ka Gusti Allah wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah abun geus kapanggih ka karak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae ka karak mulai cobalah ieu mah kekawasaan Gusti Allah lain hayang abdi mangan abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah jang tambah keyakinan abdi Gusti coba ieu daun langboh ku abdi dek dicekel dek dicokot dicekel dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan bismillahirrahmanirrahim dia Masya Allah maha kawasa Allah ku abdi dek dicokotan dek dibawa ka imah dek ngabangun imah batal sia kunaon haju kadinya atuh tawali blon tawali teu meunang wali Gusti eta kos kitu geus ka ditu na mah atuh sakecapnya tawali mah sakecapnya tang ke bakalna teh langsung naon bae ge anu kunyana kitu diomongkeun dipika ka hayang langsung diijabah ku Gusti ngannya nangis sembuh nu sok dicarita-caritakeun ku almarhum abah teh aya hiji jawara gregeteun jasa ka kiai lantaran eleh gesek ku kiai na ka mana bae dihormat-hormat aya jawara makin surut bae leuh waing sia ditangtangan gelut eleh deui jawara kiai na hebat mah kiai eleh atuh kiai mah gelut jeung jawara teu kudu make besi teu kudu boh atuh dilawanan make besi mah ngaranna jawara pada jawara aya nang maik set make kuda-kuda ayo jotos aing ku sia dijotos teu datang-datang jotos aing ku sia jotos aing ku sia ya naonan pan pegel sorangan
pegel tah jadi ilmu kiai mah ulah kudu jotos main jotos ulah geus main jotosanana ulah kudu datang tah gini dadana kiai babar tah mah ya bak kok ya bak ya bak ya bak ya bak ngagejebur sia di dinya hiji tah eta ilmu kiai ji eleh atuh eleh cerita tu jawara teh jalain eleh adu kekuatan teu datang okos ndek dek naon gitu ngaranna mukakeun ieu ya pernah terjadi di Sidina Ali panaya jawara ngahareupan Sidina Ali pedangna diangkat ku jana dek ditumbas leher Sidina Ali angkat pedang set sakumaha pedang panjangna sih tapi encen anggeus sial cek jana teh ieu pedang asupkeun deui ku jana Sidina Ali na seuri bae haneng dihareup cabut teh cat jangan nggak sekene bae cek jana teh dilepaskeun malah mah dicekel di tengahna cat panjang kene bae ke pedang jadi manjangan tidinya kapan cek Sidina Ali teh kajenting ku anjeun dicabut terus cek Sidina Ali kersaning Gusti kula dijaga ku Gusti Allah moal kudu lepas eta pedang tina sarangkan diragakeun pan plek bae asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah tuh jadi ngalawan tiba heula ge ngalawan wali-wali Allah mah lain kudu kekuatan lain tinju balas tinju boho ti dituna bahwa ti dituna takos kitu bae tah ninju teu datang-datang atawa datang mah datang ngan karasana ku leungeunnyana ieu sakumaha batu tinju aing Gusti dak aduh jadi nanti itu mah jalain banget tamat tuh besi tamat dah tapi pipi aing tinju Gusti ya dak gemper aing leungeun kata ilmu kiai mah kos kitu kuduna atawa tadi golok set panjang kene ini mah teu anggeus asupkeun deui beres tah eta kos kitu diondang cek gerjawara teh diondang ari diondang gitu diajakan gelut aing eleh segala rupa aing eleh ku aing sia diisin-isin di nu loba jelema geus beres diondang ariung ka imah jawara jang kiai biasana kan make kasur nah atawa make samak anu bagus dihandapna kunyana digali ditendenan bangke ucing dipoprok diratakeun kiai diondang cicing di dinya beres memeh ngariung teh hampura cak jawara kiai kunaon eta teh dihandap aya rembes bae aya naon coba kiai coba buka buka ieu naon coba kiai tadi jerona coba tetebakan kiai naon cak kiai teh nu rembes-rembes kieu mah biasana belut nah sia kiai mun lain belut berarti kiai batal ka kiaiana masalah cak nya teh gale dah karena wari mah kanyahoan kiai blon ya yang geus tulak cangkeng bae lain kiai teman geus jawaban buatannya nah begitu dibuka bangkai ucingnya jadi belut sial kiai ucing jadi belut sakecap nyata masyaallah tah eta geus kitu weda wa nuqallibu afidatahum dibulak-balik hatena ku Gusti Allah ieu iman ieu henteu ieu marifat ieu henteu ieu syuhud ieu henteu nang Allah wa absarahum mata'na iman jeung teu iman paham jeung teu pahamna nang Gusti Allah nu mantak atuh hese-hese amat urang teh endek hayang sugih deketan bae Gusti Allah ulah ka Gunung Kawi atuh urang hayang gagah deketan bae Gusti Allah na hayang naon bae deketan bae Gusti Allah na nu boga gagah Gusti Allah nu boga sugih Gusti Allah mantak naon atuh ka Gusti Allah hese-hese teuing nu mantak cenah sia hayang sugih mah tuh cara kiai ngan sia kudu mentang mata kiai mah nya nama hayang sugih ge muterkeun tasbih doang jadi sugih kiai mah muterkeun tasbih jadi gagah kiai mah coba puterkeun ku sia datang ka pegat tasbih kudu boga aturan atuh nasbih ge lain satasbih nah kudu boga aturan jeung hate ieu mah di nu loba jelema geus ieu bae pohara jasa beuh giliran bae sorangan tasbih dialungkeun tolol bangsa penceramah tokos kitu tah
di loba tasbih di keluar ngobrol dari kieu bae padahal mah lain keur nasbih teh mah sok-sokan doang ieu mah mah teu tilok nasbih tilok malah mah deuk salat ge leungit tasbih ka mana nya bari ku tilok-tilok dah beureun wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih awal marrah wa nadharuhum fi tughyanihim iya Allah handapkeun jeung Gusti Allah jelema kos kitu kena lacut terus geus saya dina rahasia aing geus saya dina ilmu aing anjeun mah anjeun bae Muhammad geura dakwah anjeun mah ngan sakadar tugas ti kaula dakwah sampaikeun syariat nya sakitu ulah boga pikiran kadua katilu hiji tabligh adapun daekeun jeung teu daekeun lain urusan anjeun Muhammad urusan aing mantap urang ge kos kitu tah datang ka ieu mah magaan ngaji ulah boga pikiran kumaha ayu bae dakwah ajak ulah boga pikiran geus sia eta diajakan ku aing teu daekeun bae heran jasa pan atuh si aing kanu itu mah teu teuli neteuli si itu ge pan diajakan ku sia tuh sia teu neteuli pan si eta mah neteuli amat teu daekeun itu teu daekeun eta teu daekeun tapi sia neteuli lain gitu itu mah susah sabodoh tambah daekeun teu daekeun ge pan ieu mah sugih lamun daekeun kan lumayan jadi boga kadua tolol tak kiai namun geus boga kos kitu moal beres dakwahna geus dakwah mah ngaji nyaritakeun rukun wudu nyaritakeun rukun salat nyaritakeun tauhid nyanana balik ulah aya naon-naon geus mantep kos kitu mantap cek amah almarhum abah doyong mah lamun urang magahan ngaji di lembur urang beuki ngopi urang beuki ngerokok mawa sorangan kopi mawa sorangan ulah ngaharepkeun pameret ti jamaah urang eta mantap kos kitu geus urang beuki kopi mawa termos urang mawa jingjingan bila perlu dagang kopi urang di dinya geus rokok naon urang nu beuki bawa ulah ngaharepkeun ti jamaah lamun geus ngaharepkeun ti jamaah geus moal muai tama ilmuna boro-boro jang muridnya na ge can bisa make ilmu sakitu bae tuh gitulah nya iyalah dakwah Kangjeng Nabi ngajakan anak Kangjeng Nabi sehingga Kangjeng Nabi dicaci dimaki ku ahli Mekah dipenta mujizat hampir Kangjeng Nabi ge terpancing tapi ternyata kabelah dieuna treda hati Kangjeng Nabi tiis hati Kangjeng Nabi terus dakwah Kangjeng Nabi sanajan dicengol dicaci dimaki diciduhan diperangan Kangjeng Nabi teh tetep bae terus bae ngalih Kangjeng Nabi ti Mekah ke Madinah di Madinah terus Kangjeng Nabi dakwah sampai perang hasil daripada dakwah Kangjeng Nabi 14 tahun anu silam alhamdulillah urang kuari iman ka Allah iman ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi teh akos cai mantak wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin mun nyaritakeun rahmat hartina rahmat eta cai kumaha teh cai teh lamun ku urang dibendung kemudian ku urang dipake mandi kemudian cai dipake ngindum kemudian cai pake gitu naon ngaranna nyebor jarara ditatangkalan dinikmati ku urang tina cai tersebut urang bisa ngarasakeun kasegeran ngarasakeun hasil daripada cai ngeunah eta rahmat Kangjeng Nabi teh kos cai lamun eta cai ku urang diantepkeun cai mah ngalir bae tapi urang mah teu maelu atuh urang henteu pernah menikmati kesegeran cai henteu pernah pakai nyebor henteu pernah pakai menikmati hasil daripada seboranana tah eta mah kos kafir Kangjeng Nabi liwat ibarat cai kafir teu maelu ka Kangjeng Nabi percis sakumaha tadi urang mah begitu cai datang Kangjeng Nabi ku urang teh di rumah caina dijieunkeun tempat urang mandi di dinya ngala wudu di cai rahmat ngaranna tah dipake nyebor hasil seboranana di dahar ku urang geus urang mah gupak di rahmat Allah bentukna cai rahmat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan eta cai sing hade ulah di kotoran ajuk wari cai di kreditan kotor tah caina tah kotor tah
dek bupakna ge atuh kotor ngaran sing hade caina ulah diribaan caina sing hade rahmat Kangjeng Nabi teh dibentukeuna kalmai kos cai ngalir terus ka unggal negara kumu di Indonesia mah cai Kangjeng Nabi ane rahmat Kangjeng Nabi asal urang geus iman berarti urang kena cai rahmat Kangjeng Nabi nyambung jeung Kangjeng Nabi mata kurang maca salam ka Kangjeng Nabi atuh aya Kangjeng Nabian mun urang dicontohan ku cai urang teh aya Kangjeng Nabian ketika urang assalamualaikum ya Rasulullah atuh teh kudu hese-hese ja eta Kangjeng Nabi na ge eta geus aya di urang cai Kangjeng Nabi teh rahmat teh cai nah caina ku urang teh kuari geus diinum ja urang mah geus iman berarti urang teh geus aya Kangjeng Nabian geus aya Kangjeng Nabi ketika urang assalamualaikum ya Rasulullah atuh ngajawab Kangjeng Nabi alaikassalam urang maca shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alaihi emang aya Kangjeng Nabian di awak urang eta iman ka Kangjeng Nabi cai rahmat geus aya di awak urang ketika urang maca shalawat atuh Kangjeng Nabi ngadengekeun oh sia macana saeutiknya 11 dongnya sa Kangjeng Nabi geus lumayan lah 11 geus sakitu-gitu ketika caina dikreditan je aing teu betah di awak sia ieu sa Kangjeng Nabi kos sia jadi kos kitu atuh nyahoeun Kangjeng Nabi sebab eta cai diinum ku urang ibarat cai mah jadi atuh awak urang teh aya rahmat etalah rahmatan lil alamin kos kitu jadi urang iman ka Kangjeng Nabi seakan-akan urang nginum cai Kangjeng Nabi aya Kangjeng Nabian di awak urang tinggal ku urang disuburkeun jeung dihenteukeunana tergantung urang adapun urang geus nginum rahmat Kangjeng Nabi aya Kangjeng Nabian geus lantaran iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah tinggal urang nyuburkeunana doang aya urang keur ngaji kuari ngaranna keur subur dek nyuburkeun iman ye begitu urang ngaji datang sugan we cenah iman subur ye alhamdulillah barang ngaji teh rada gede iman teh keluar beneuleuh berang da leutik deui ka mawa ka ditu ka dada nu nongtot teh siga teh iman urang ja masyaallah sekali deui urang mah bersyukur alhamdulillahirabbil alamin teh hese bele ke urang mah iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah hartina urang dididik ku lingkungan cek ngomong didik nama geus aya tetesan ti dituna janang Allah wa nuqallibu afidatahum wa absarahum nang Allah urang iman sia paham sia mantep sia nang Allah ngan urang berusaha terus supaya lebih mantep deh sehingga kadeuleu ku urang sosok Kangjeng Nabi kadeuleu ku urang engke Gusti Allah ku bataha teh moal aya jelema nu luhur diangkat jadi wali tanpa melalui Kangjeng Nabi moal aya urang tak terjelan ye ku ari hayang jadi wali zikir bae teu maca shalawat moal jadi zikir doang ka Gusti Allah teu maca shalawat moal jadi kudu melalui Kangjeng Nabi bae sebab turuna syariat tarekat jeung hakikat melalui Kangjeng Nabi kuari urang ngalewatan Kangjeng Nabi zikir bae walah wahuleuh bakal nangke seri sorangan ge hehe asal aja leuh hehe wah grogol bagian ieu eta tidak zikir teu make Kangjeng Nabi kudu make adab kudu make Kangjeng mantak istighfar sholawat nah mantak endek mere zikir di deuleu heula lahanna oh can subur sholawatna heula moal bisa urang zikir langsung tanpa make sholawat moal bisa sholawat mah walau anna Allah